Alah, menendah kieu alam, sengit-sengit alam. Seger. Pak. Gimana, Cang? Ke. Tadi mah dari teh sengit alam anjing. Nah, datang ente jadi bau juri jarian kieu teh. Ayo mana geus mandi acan? Yah, mandi wae. Lauk oge nu apa di cai anggar bau hanyir. Eh, berarti eta mah kudu digoreng ku aing dibumbuan. Sengit juga lauk. Dasar tu lauk. Aduh, cai, angaran. Bray, rusing aing tadi di jalan lah, jangar aing. Napa rusing kunaon teh di jalan? Eta nu rek touring maraling jalan urang anjing sangareunahna. Anjir. Kumaha malingna eta? Digembol atawa digusur? Digulung-gulung heula. Oh. Dilebetkeun kana kontainer, teras we canak aing bade ngopi. Oh, gitu. Saya liur ada. Lainnya, produk. Eh, kumaha? Ku anehnya ku zaman ayeuna mah nya. Oh, loba nu aneh nama naon gitu. Maneh ge aneh. Ayeuna mah nya nu maling TV di paehan, nu maling motor dihirupan. Ya, aing teh heueuh gitu. Tah, ngobrol jeung eta tah. Maling motor mah.